Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, para wargi kaum muslimin jamaah pengawasan di masjid naon tadi di Kayomo. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dina kasempatan ayeuna satrasna ngalungsurkeun rahmat sareng karunia ka urang sadaya sehingga urang salebet jalmi-jalmi anu dipasihan taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala di mana kegiatan-kegiatan anu dilakukan di masjid sadayana kaitan dengan ibadah Allah ditampi serta digentosan ku surga Allah Jalla wa'ala. Insyaallah dina kesempatan ayeuna urang ngalajengkeun bahasan tafsir surat Al-Fatihah. Masih ayeuna dina pertengahan surat. Kamari urang membahas tentang Maliki Yaumiddin. Jadi cara baca Maliki Yaumiddin seperti itu. Aya bacaan Maliki Yaumiddin atau Nabi Maliki Yaumiddin, bahkan aya Malaka Yaumiddin. Sanajan kalam anu diperbolehkan ke Imam Abu Hanifah adalah dianggap syadz ku Imam Ibnu Katsir rahimahullah taala. Selanjutnya urang ayeuna lebet kana bahasan kalimat sabada Maliki Yaumiddin ayatna naon? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Disebutkan ke Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala disebut iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in deh. Intinya ada sebuah rahasia anu terkandung di mana inti tina surat Al-Fatihah teh ayat dina lafaz ieu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sing ibu bapak iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in teh nu diuninga naon sih artina? Sampai ulama mufassir menyebutkan inti sari bahwa rahasia anu terkandung di surat Al-Fatihah teh aya dina ayat ieu tik naon hartos anu a.
Kalamun hartosna pas berarti tinggal di tadaburan. Jadi lamun pas salat maca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in teh bener-bener pancek ajeg yen eta teh laku lampah urang. Naon Bu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in teh? Namal dicarekan, salah gitu namal disalahkeun begitu. Keun we. So iya kana na'budu wa iyyaka nasta'in sehingga tatkala salatnya benar-benar kumaha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in teh? Sok terjemahkan bapak-bapak. Eraan laki. Nu eraan mah mal sudur di mal nepi. Ya. Itu syaratnya. Maka di negara batur mah sok dipikeun ka era teh tapi dileungitkeun sifat aib. Aib di urang mah gede ka era tapi wani ngarupa perkara aib. Ari di batur mah dileungitkeun ka era teh tapi dimunculkeun kudu ngajauhan sifat aib. Mata lamun ningali di batur mah terdidik teh wanter lain henteu sieun salah lain tapi kondisinya memang wani narima resiko. Mata lamun budak urang lamun aya kahayang ulah loba dicarek meh wanter tapi lamun salah geuat benerkeun. Kan urang kadang-kadang nyebut cuci ulah tadi itu ya. Nah, itu salah satu pendidikan anu salah. Mata lamun urang-urang rata-rata lamun rek indit-inditan teh pasti ngarempot heula. Nah, ieu mah pengalaman pribadi karena orang ieu mah sejauh beda. Dia lamun rek pamangilin batu teh ngarempot heula, da gede ka era. Nah itu salah satu pendidikan anu terjadi. Maka rata-rata cek Bung Karno ya mah Bung Karno lain bungkusan. Cek Bung Karno kita itu harus jangan sampai kita itu sebagai pribumi yang dijajah oleh bangsa lain. Salah sahidina ulah gede ka era. Gitu. Eta mah penukilan Bung Karno mah pada hasrat baheula. Ngadengin Bung Karno seperti. Tapi memang kalimatnya itu salah. Kadang-kadang seseorang itu dijajah di negeri sendiri. Non pokok pangkalna teh gede ka era. Salah sahidina naha. Kan orang Indonesia teh paling terkacina. Bahkan namun disebutkan orang Indonesia Masya Allah. Mereka memiliki kecerdasan hebat. Sok sanajan kadang-kadang hasilnya diaku ku batur dibeli kurang. Itu salah sahidina. Salah sahidina apa? Mendahulukan altifiyah, nihilikeun perasaan. Maka kalau disebutkan dia sok naon terjemahna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, sok terus dibedakan ulah era. Kami menyembah dan kepada Engkau kami memohon pertolongan. Nah, hanya kepada Engkau lah ya Allah kami menyembah dan hanya kepada Engkau ya Allah kami memohon pertolongan. Sok tengetan bahasa Indonesia ku bahasa Sunda non bahasa Sunda mung ka anjeun mungkul ya Allah
abdi sadaya ibadah sareng mungkaan jeung wungkul abdi sadaya teh kalimat anu bentuk-bentuk pengabdian. Jadi dina bahasa Sunda mah aya disebutkeun urang gitu. Tapi kalimatnya abdi sadaya bentukna itu istimewa bahasa Sunda. Bentuk-bentuk tawadu, sifat tawadu. Maka aya dina pembahasan tafsir dina kalimat na'budu wa nasta'in itu adalah sifat tawadu seperti diungkapkan ke para ulama. Mungkin Imam Ibnu Katsir seperti itu. Nah, kalimat terjemah bahasa Sunda lagi abdi sadaya. Lamun khitabna nahnu antara hamba jeung Allah itu diterjemahkeun abdi sadaya. Abdi teh itu saking tawadhu'na orang Sunda eta teh sisipan tina bahasa Arab. Sebab di tataran Indonesia itu banyak kerajaan, maka biasanya rakyat itu mengatakan abdi. Abdi teh penghambaan. Maka rakyat karaja teh biasanya adalah sebagai abdi, pengabdian. Tapi itu kalimatnya jangan bisa jadi kesyirikan. Tapi makanya kalimat abdi itu di bahasa Arab itu hanya untuk seorang hamba ke Allah. Sehingga lamun nyebutkan keur hamba sahaya, keur abdun itu tidak boleh menyebutkan huwa abdi. Huhiya amati, enggak boleh. Rasulullah SAW mengawal perkara eta. Sebab lamun disebutkan abdi seolah-olah manehanana sebagai hamba terus orang jadi anu disembahna. Ada wajah, ada persamaan. Maka Rasulullah SAW menyebutkan kul gulami wa fatati. Sebutkan itu mah anak atau budak kaula, fatati lelaki atau awewe. Maka disebutkan abdi wa amati itu diganti gulami atau fatati atau fataya. Seperti itu di bahasa Arab. Saking ulah ayat kemiripan bentuk ubudiyah antara makhluk jeung makhluk jeung antara makhluk ke Allah Subhanahu wa taala. Itulah. Maka di bahasa Sunda seperti itu. Tok sanajan luka bahasa Sundana juga kumaha. Nu jelas kalimatnya diterjemahkan biasanya ku abdi sadaya itu disebutkan urang. Kami dalam bahasa Indonesia kan cukup. Saya dan teman-teman, enggak bisa. Saya semuanya enggak bisa. Dalam bahasa Indonesia hanya mengatakan kami. Hanya kepadamu lah kami beribadah. Makanya yang lebih dekat bahasa Arab itu bahasa Sunda. Duka pedah memang aya Sunan naon anu memang cicing di mana di wilayah Sunda. Jadi abdun teh asup karena kalimat abdi. Makanya bahasa Sunda mah aya abdi, aya simkuring, aya namanya beribados, jeung sajabana. Bahasa kasarna cewek, kuing, lebih parah lagi aing. Tapi dah tidak naon bahasa kasar mangan teman kesungguh. Koman ngomong orang Bataknya, karena seperti itu kan beda diketahui secara bahasa. Jadi nu disebutkan abdi lamun bahasa Sunda mah tidak naon. Itu identik karena itu kalimatnya kata ganti saya. Tapi lamun disebutkan abdi di bahasa Arab kata abd itu adalah bentuk ubudiyah penghambaan. Maka kalimat tadi seperti itu. Nah terjemahna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in itu seperti itu. Eta teh penterjemahan hasil tina penafsiran para ulama. Jadi kalimat penterjemahan tadi nu aya dina terjemah teh hasil penelitian tina penafsiran para ulama tentang lafaz iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah sababna Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala nyebatkeun dina palebah iyyaka na'budu. Anjeun nyebatkeun qara'a as-sab'ah. Sab'ah di desa. Qiraah ahli qiraah anu 7. Qura' sab'ah. Wal jumhur. Jeung kaseuseurang para ulama
bitasydidiyah min iyyaka. Jadi bukan iyyaka tapi iyyaka. Jadi ulah salah baca. Iyyaka bukan iyyaka. Jadi iyyaka. Jadi iya dan iya itu maknanya beda. Namun iya sebutkan di Imam Ibnu iya yang jelaskan kepada seperti itu. Wa qara'a Amr ibn Fayyid bi takhfifiha ma'al kasri iyyaka. Iyyaka. Jadi ada qiraah Amr ibn Fayyid. Wa hiya qira'atun syadzah mardudah. Itu qiraah syadz. Syadz artinya mukhalafatul maqbul lima huwa aula. Syadz itu adalah menyelisihi qiraah anu benar begitu atau menyelisihi qiraah anu leuwih hade. Artinya itu ibarat tentang bahwa qiraah itu salah. Disebut syadz. Jika benar tapi salah, itu disebut syadz. Namun para ulama menyebutkan hadzal qaul syadz. Faqad syadza fulan. Si fulan dina masalahnya ke syadz, yaitu mukhalafatul aula. Bisa jadi aya nampak benerna tapi menyelisihi anu leuwih aula. Itu syadz. Itu dina mustalah hadis. Maka dina masalah qiraah syadz itu adalah salah, menyelisihi ulama yang banyak dalam qiraah. Jadi qiraah syadzah mardudah, maka disebutkan di sifatan nyaeta bacaan anu syadz kalayan mardud. Maka hati-hati ia disebut sir dina qiraah baca Fatihah. Rada lila tafsirkeun surat Al-Fatihah teh sabab lamun urang salah dina macana itu berpengaruh kana salatna. La salat liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Itu aya salat pikeun jalma anu henteu maca surat Al-Fatihah. Walaupun salah baca Fatihah, itu saja Pak. Makanya lamun dina pemujian itu nyebutkan dina pemujian eling-eling umat. Oh, sanu hafal. Sanu hafal berarti rasul. Dina naon? Eling-eling umat muslim jeung muslimat. Ayo orang berjamaah, muslim jeung muslimat diajak, dinyata diajak kabeh didakwahi. Awawe lalaki kudu berjamaah. Jumhur ulama berpendapat bahwa anu ahlul jamaah teh kaum lalaki. Tapi ieu mah dituntut lalaki jeung awawe. Kita lamun ayeuna eueuh nu ngadenge teh lalakina eueuh. Awawe berarti teu didengekeun teh eling-eling umat. Muslim jeung muslimah. Kalimatnya keajakan hayu urang berjamaah salat itu disebutkan salat maghrib 3 rakaat gitu kan. Dulu ditetapkan hukum salat maghrib berjamaah teh estu kewajiban hukumna salat berjamaah teh wajib. Lamun teu ngalakukeun salat berjamaah berarti dosa. Berarti ulama anu nyieun nawawi kan orang Sunda itu bermadhab Hambali. Sabab sholat apa? Sholat berjamaah teh hukumna wajib. Madhab Syafi'i mah ada 2 pendapatnya, sunnah muakkadah atau fardu kifayah. Fardu kifayah pendapat Imam Nawawi. Ya, estu kewajiban ke urang di dunia wajib hukumna. Maka lamun henteu salat berjamaah nu di eta lembur bari nabom eta maka dosa. Kewajiban gitu. Terus nama 27 derajat lamun salat berjamaah disebutkan wajib, terus disebutkan 27 derajat. Sebab penetapan 20 derajat atau 25 ieu nas hadisna. Salatul jamaah afdal min salatil fardi bi 27 darajah atau bi 25 darajah. 25 atau 27. Maka
Maka para ulama menyebutkan antara 25 dan 27 nah kalau beda maksudnya nu 25 asup karena nu 27. Terus disebutkan di ujungnya mun salat nyorangan ieu mazhab Hambali. Salat nyorangan sah salatna, sah salatna. Sah salatna, tapi aya dosa ninggalkeun salat berjamaah. Sabaraha pahalana? Hiji. Eta ge mun bener Fatihah. Berarti lamun Fatihah nah teu bener teu meunang pahala. Non sababna sabab Fatihah teh rukun di antara rukun salat. Cik bapak-bapak bacaan Fatihah yakin geus bener. Makanya lamun ningali kitab Safinatun Najah, coba tinggali kitab Safinatun Najah. Nu paling pokok itu dibahas tentang surat Al-Fatihah ti mimiti jumlah hurufna, harakatna, demikian tasdidna disebutkeun. Nah sababna supaya bener-bener telak yen bacaan urang teh bener sehingga salatna ge meunang pahala. Lamun sorangan ge meunang pahala, lamun teu bisa kitu wayahna berjamaah supaya salamet. Ustaz imamna gitu bisa kan Fatihahna atau salah Fatihahna. Itu berarti apa? Silakan kabeh. Mata minimalna jamaah itu bener Fatihahna. Sabab eta teh rukun. Mun salat nyorangan hiji ge mun bener Fatihah. Itu jelas, itu ulama. Jadi nazam seperti itu bukan nazam itu, tapi nazam menjelaskan tentang inilah kalimat terakhir anu disebutkan sunawim. Itu menjelaskan tentang khilaf ulama, menjelaskan tentang itu. So, memang seperti itu gitu. Dan itu adalah ya ulama-ulama Jawa Barat. Apa namanya apa orang? Orang Sunda. Nah, tengetan, singkelak jadinya. Itu penjelasan hukum. Oh, disebutkan sunnah apa wajib salat berjamaah? Sunnah apa wajib salat berjamaah? Para ulama menyebutkan terjadi khilaf. Yang menyebutkan sunnah muakkadah itu adalah pendapat Imam Ar-Ramli dari mazhab Syafi'i. Nu mu'tamad sunnah muakkadah. Tapi anu qaul mazhab Syafi'i seperti Imam Nawawi menyebutkan fardu kifayah. Mun fardu kifayah teh lamun salat berjamaah di dieu dosa kabeh. Itu mendapat Imam Nawawi. Sehingga para ulama mutaakhirin menyebutkan lamun dina masalah salat berjamaah mah rek umpamana urang nyokot sunnah muakkadah mending keneh salat. Non sababna bisi ternyata di akhirat ternyata apa? Fardu kifayah atau wajib. Bahkan lamun pendapat Zahiriyah Ibnu Hazm dan Imam Daud Al-Zahiri itu menyebutkan salat berjamaah teh rukun tina salat. Jadi lamun salat itu berjamaah tanpa uzur itu sah salatnya. Beratnya orang mengenal antara berjamaah mending pendapat sunnah muakkadah. Walaupun tidak urang geus apa hukum teh wajib. Kita makin benar. Sekedar itu contoh. Nah ini ngebahas tentang Fatihah. Maka dibahas ditelak-telak tentang Fatihah teh terpikeun ka sifat lafaz seperti kamari Maliki Yaumiddin atau Maliki Yaumiddin atau Malaka Yaumiddin. Itu penjelasan para ulama itu sampai dijelaskan seperti gitu teh supaya hiji urang mengenal bacaan, anu kadua bener bacaan. Nah, penafsiran anu sampaikan itu teh sabada fasih dina bahasana. Mata tahsin diajar tahsin qiraah jeung ilmu tajwidna ya, itu minimal surat Al-Fatihah. Supaya benar salat nak tong waka saya mau surat Al-Kahfi langsung. Nah, jadi naon alus. Tapi nu pokok heula sabab eta mah kaitan di urusan ibadah. Sabab surat Al-Fatihah di mazhab Syafi'i atau mazhab jumhur itu rukun. Berbeda dengan Imam Abu Hanifah menyebutkan bahwa itu bukan termasuk rukun tapi wajibatus shalah. Sabab bukan fardu, wajib. Bedana wajib jeung fardu di mazhab Abu Hanifah. Lamun fardu dalilna ngencring mutawatir, lamun wajib dalilnya apa? Ghanni. Itu bedanya. Dina jumhur itu semuanya sama, fardu wajib
rukun. Nah, itu penjelasannya. Nah, jemaah rahmatullahi wabarakatuh. Cik titenan surat Fatihah kurang bener, mata kulah era lamun diajar ngaji. Tadi ge lamun era mah cilaka, lamun dina dahareun moal subuh. Lamun dina lalampahan moal nepi, saha tareh nepi, nu meunang tatanya, jelema nu sok tatanya teh nu teu eraan. Coba lamun eraan papangihan di RSUD, lah oke papangihan. Oh, ini tuh ke RSUD. Datangkan itu rek nanyakeun ka tukang parkir era, ka satpam era, telepon balik deui teh. Naon sababna? Era nanyakeun. Teu nepi padahal geus di ditu. Eta kalau komo berkaitan di urusan agama, kumaha rek hade dina urusan dunya wae cilaka, dina urusan agama ditanya ku malaikat man rabbuka. Daerah model ilmu diajar teh. Aya alasan? Namun ayeuna urang keur barang dahar disebutkeun. Barang dahar rame batu macak cicing dahar, cicing geus geus ditawaran tilukeun mah ngiring raos gitu. Mal seubeut. Ngiring raos kumaha ngasaan ge teu. Nah sababna lamun ditawaran ku batu berarti halal, kan pedah kudu inget kan boga iman. Yang ditawarkan sikat kabeh bisi di Arab cenah mah lamun di Arab mah lamun nyuguhan teh mere hiji teh dibikeun mere kabeh katamu. Tapi eta teh adabna lamun di ditu mah ulah didahar kabeh disesakeun jang nu boga iman teh dipisahkeun. Sesa urang teh dibikeun jeung manehanana jeung keluarga. Di urang mah pan memang disodorkeun teh dipisahkeun heula. Eta mah beda saeutik etikana teu naon. Maka lamun di Indonesia bejakeun ka orang Arab mun disuguhkeun beakeun da geus nyesa. Ngan lamun urang di Arab disuguhan ulah dibeakeun. Sabab biasana mah sesana teh dibawa ka keluargana di dahar. Itu kebiasaan anu masih di pelosok-pelosok Arab di Baduy. Itu cenah. Masih kuring untuk pernah tinggal di Badi ya, nah ngomong di Arab seperti itu cerita. Nah, kemudian jadi lamun ku eraan mah betul ge moal seueur tujuan ge moal nepi. Makanya Rasulullah SAW menyebutkan khairun Nisa'ul Ansar. Sebaik-baik perempuan adalah perempuan Ansar. Fa innal haya la yamna'uhunna 'anil ilmi atau 'anil haqqi. Sebaik-baik perempuan adalah perempuan Ansar, di mana kaerana teh henteu ngahalangan karena neangan ilmu. Itu diceritakan tentang perempuan. Kenapa Rasulullah SAW menceritakan tentang perempuan? Karena tabiat perempuan mah gede ka era. Nah, ada disebutkan sahabat laki-laki. Sahabat laki mah jelas orang Arab itu tercipta ku lingkungan anu mana? Ku lingkungan anu henteu pernah mau dijajah orang. Pede, wani. Kalau mun babak belur sekarang aku nyerah. Apa can babak belur mah? Mantang we orang itu lalaki. Ku kituna Nabi sallallahu alaihi wasallam dipilih jadi nabi jeung rasul teh sabab bangsana jiga kitu. Bedel. Beda jeung urang mah cehat. Karek kasinggung meusan disebutkeun dina media sosial teh kieu langsung dilaporkeun naon? UU ITE. Undang-undang apa? Pelanggaran ITE. Eta karek dina ieu teu katoel-toel acan. Can babak belur, boro-boro babak belur. Apa ngeukeun teu kayak disebutkeun begini langsung udah pencemaran nama baik. Gitu kan. Ditanya, emang pernah punya kebaikan? Kerain gitu. Seperti itu. Nah itu salah satu contoh. Jadi lairaan. Salah satunya mas. Nah belajar itu tahsin itu
nasihat karena di pribadi oke jamaah itu surat Al-Fatihah itu wajib hukum. Jadi bapak-bapak itu wajib hukumnya diajar tahsin Al-Fatihah. Kamu bapak-bapak madhabna Syafi'i. Sababna madhab Syafi'i mah lamun salah lahan dina hiji huruf itu teu bisa jadi imam pikeun jalma anu lahan anu salah dina huruf anu lain. Salatna kudu sorangan-sorangan. Salahan. Mata dina mazhab Syafi'i itu disebutkan syarat jadi imam teh nu paling pokok adalah apa? Faqih tentang salat, anu kedua benar bacaan Fatihah. Benar bacaan Fatihah betul di talqin disebutkan. Diajar makhrajna surat Al-Fatihah itu. Berdasarkan sabda Nabi tadi, salat liman yaqra bi Fatihah. Jadi tingkatan derajat sholat seseorang itu namun benar surat Al-Fatihah. Nah, itu keistimewaannya. Ulah minter isi bapak macam geus cetuk kuis ke karek diajar Fatihah. Tangnya. Da memang di dinya kunci keselamatanana sahari nu ngajamin ke di alam kubur. Eueuh nu ngajamin. Bari jeung surat Al-Fatihah mah dipake di setiap 5 waktu minimal. Sabaraha kali tah? 17 kali. Mata teu aya kaum muslimin anu nuju murojaah Quran, murojaah surat Al-Fatihah mal mungkin 17 kali diulang-ulang. Kira tidak hafal seperti itu. Nah itu diantaranya. Nah salah saja iya karena dua ya kan. Jadi panjang lebar menceritakan jadi sorangan seperti itu misalnya. Nah dina iya itu seperti itu lafadznya kudu benar. Maka lamun pernah belajar kitab Safinatun Najah di situ sampai wa tasdidatuha tasdidna surat Al-Fatihah teh bla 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 disebutkan. Salah sahidinya anu aya dina huruf iya. Iya tasdid teh nunjukkeun di dinya teh aya 2 huruf. Lamun teu make tasdid berarti sahuruf iya. Naon artina iya? Qala li'anna iya biduni tasdid dau usyamsi. Hartina teh caangna panon cahaya anu muncul tina panon poe. Itu setimah begitu. Beda artina? Beda. Lamun iyyaka itu berarti apa? Lafaz dhamir munfasil. Dhamir munfasil anu jadi maf'ul bih. Iyyaka, iyyahu, huma hu. Seperti itu. Dhamir munfasil anu jadi maf'ul bih mesti ditambahan ku kalimat iya. Ditasdid. Nah, ini diajar. Makanya belajar tajwid, belajar tahsin itu masuk kategori ilmu alat semuanya. Makanya para sahabat itu diajar nahwu shorof, para sahabat itu tahsin. Dan memang ilmu usulna kabeh geus kacukupi. Nu disebut ilmu usul itu, ilmu pokok itu disebutkan di Imam Syafi'i itu man haramal usul. Sebab setiap ilmu ieu teh tarobut, ada apa? Keterikatan. Lamun urang ngabahas tajwid itu malu pasti pelajaran nahwu shorof malu. Ya. Seperti itu. Iya. Nah, iyyaka lamun dhamir anu jadi maf'ul bih tapi dipisahkeun tina fi'ilna pasti kudu make lafaz iya. Iyyaka, iyyahu, iyyahuma, iyyahum. Iyyaka, iyyakuma, iyyakum. Seperti itu. Itu kaidah tasrif misalnya. Maka disebutkan di DG iyyaka. Nah, jadi maf'ul bih. Maka disebutkan aya maf'ul bih muqaddam. Nah, dan pelajaran nahwu seperti itu. Lil hasri Imam Ibnu Katsir lafaz iyyaka itu adalah maf'ul bih. Tina kalimat na'budu. Naon faidahna taqdimul maf'ul lil hasr.
pembatasan. Maka muncul di terjemahnya teh hanya teh pembatasan. Lamun pembatasan muka Allah unggul ibadah itu disebut tauhid, isi rahasia. Sehingga Imam Ibnu Katsir ngajelaskeun di luhur mah disebutkan alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, ya. Itu pakai dhamir ghaib. Ghaib teh disebutkan penyebutan mimbabil akhbar, pemberitaan. Tapi ketika menyebutkan penekanan kalimat iyyaka anu dikembalikan ke hamba, rahasia. Perubahan dhamir itu likurbihi, lantaran deketna antara berita jeung anu dibere berita. Nyata makhlukna jalma nu ibadah teh deukeut ka Allah. Maka lafazna teh dhamirna teh langsung ganti. Disebutkan Imam Ibnu Katsir seperti itu. Maka jadi kalimat iyyaka rubah dhamirna tina huwa jadi anta. Inkilab. Nah sabab dina dijelaskan ke Imam Ibnu Katsir teh ngaoskeun hadis anu parantos kurang dibahas dina kautamaan surat Al-Fatihah. Nyata hadis bahwa hadis sahih Rasul sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dina hadis Abu Hurairah dina riwayat Imam Muslim, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan qasamtu as-salah baini wa baina 'abdi nisfaini fanisfu hali wa nisfu hali 'abdi wa li 'abdi ma sa'al. Nah eta hadisna teh eta hadis riwayat Imam Muslim dikira dengan Imam Ibnu Katsir seperti ini. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kaula geus ngabagi salat. Maksud salat itu surat Al-Fatihah, penamaan lain dari surat Al-Fatihah teh salat. Sabab henteu dipisahkeun antara salat jeung surat Al-Fatihah. Teu aya salat kecuali Fatihah. Begitu deh surat jenazah ge nu aya surat Fatihah. Baini wa baina 'abdi. Dibagi surat Al-Fatihah teh baini wa baina 'abdi. Antara kaula jeung hamba kaula. Maka disebutkan fa idza qala alhamdulillah, disebutkan bismillah ya. Aya sebab makanya Imam Malik menyebutkan surat Al-Fatihah teh diawali dengan alhamdulillah berdasarkan hadis ini. Fa idza qala abdi alhamdulillah hamidani abdi dan seterusnya. Terus disebutkan fa idza qala lamun hamba kami nyebutkeun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jadi nu disebut urang maca Fatihah teh perhatoskeun hadis anu mulia ieu ti Nabi sallallahu alaihi wasallam, pemberitaan kabar gembira. Jalma anu deukeut ka Allah teh lamun jalma anu tenget dina Fatihahna. Allah Subhanahu wa taala nyebutkeun, "Idza qala 'abdi," lamun hamba kami nyebutkeun iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maka disebutna hadisnya, "Idza shalla ahadukum fa innahu yunaji rabbahu." Jalma nu keur salat teh saestuna eta jalma teh keur berbicara secara pelan di payunan saha Allah Subhanahu wa taala. Salah saja ini ayat hadisnya. Idza qala 'abdi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kuma saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan Allah Subhanahu wa taala menyebutkan mana? Wa idza qala 'abdi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hadza baini wa baina 'abdi. Nah, itu rahasia. Ucapan ieu teh antara kaula jeung hamba kaula. Menceritakan tentang hak Allah jeung hamba-hambana. Wa li 'abdi ma sa'ala. Jeung pikeun hamba kaula bakal dicumponan naon kumanehanana anu dipenta. Naon anu dipenta? Nasta'in. Dibere pitu. Jadi lamun urang salatna bener pasti dibere tuluy. Makanya ada rahasia dina lafaz itu. Inna sholata tanha 'anil fahsya iwal munkar teh nu bener Fatihah.
munajat ke Allah. Cik lamun urang maca Fatihah ngarasa teu keur urang munajat ka Allah. Itu kudu timbul rasa teh. Eta kekhusyuan salat urang. Itu tingkatan jalma anu munajat ke Allah Subhanahu wa taala dina bacaan Fatihah. Coba Allah anu langsung nyebatkeun dina hadis qudsi ini. Idza qala 'abdi iyyaka na'budu wa iyyaka hadza baini wa baina 'abdi wa li 'abdi masa. Maka disebutkan rahasia naon sababna dina salat kudu aya Fatihah. Karena di situ Allah netepkeun ketetapan hak dirina bahwa sakabeh makhlukna ibadah ka anjeunna nu disebut tauhid. Maka lamun di dieu umpamanya di masjid ieu aya kajian khusus permasalahan tauhid teh tah nu urang dibaca dina salat ngeunaan Fatihah teh eta maksudna. Dibahas, Pak, yo nu disebut tauhid teh ngabahas tentang hak-hak Allah. Hak Allah anu berkaitan jeung nu kudu urang dielmui, nu kudu urang apal. Ieu hak Allah nu kudu urang dilakukeun setiap kicep, setiap gerak urang. Tah disebut tauhid, ieu teh ngarealisasikeun kalimat ieu iyyaka na'budu. Kantos. Maka lamun urang aya doa kasalian ti Allah berarti menyimpang dina iyyaka na'budu. Contoh mama nyebutkan ki enjing teh abdi bade ujian, nah mana seperti caritakeun ki abdi nyuhunkeun dilancarkeun, coba eta menta ka saha? Ka si Aki. Cek si Aki teh boro-boro lancar maneh, urang badi kuburan gitu bisa udah lancar. Untungna oge mayit mah henteu kadenge nyarita ka urang. Coba mun kadenge bubar. Kahartos tuh. Maka leungit iyyaka na'buduna sabab geus ngadoa ka salian ti kahartos ieu disebut rahasia. Maka lamun jelema nyaritakeun tentang ieu hak Allah kudu ibadah kudu naon nu paling pokok dina doa. Pamenta cik urang ngarasakeun deukeut ka Allah di mana? Ketika ngadoa. Seperti itu. Doa. Salah satu kalimat iyyaka na'budu. Maka disebutkan itu adalah rahasia. Maka Allah nyebutkan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tiba-tiba kami nyiptakeun jin jeung manusia angin supaya maranehna ibadah ka kami sallallahu alaihi wasallam. Ilil hikmatu khalqil insani wal jin. Hikmah supaya manehna akal tujuan. Biasa mimba birububiyah. Seperti gitu, ya. Atas jamaah ieu kalimat iyyaka na'budu. Naon artina iyyaka na'budu? Berarti tauhid. Artina disebutkan ke Imam Ibnu Katsir hadza lil hasr. Artina la na'budu illa iyyaka. Di mana abdi sadaya henteu ibadah angin mungka jeung wungkul. Tah ieu teh realisasi kalimat la ilaha illallah. Jadi konsekuensi jeung makna la ilaha illallah teh dina kalimat iyyaka na'budu. Hasran pembatasan. Maka la ilaha teu aya anu disembah kalayan hak illallah. Maka lamun urang teu apal macam-macam ibadah batin, ibadah zahir jeung ibadah nu lain, bisa jadi dina prak ibadah urang eta kasalian ti Ustaz ari ibadah mamenta maka Allah ngan urang boga keyakinan kasalian ti Allah anu salah. Leuwih parah deui. Ya, harus itu diantawisna. Terus wa iyyaka nasta'in. Mungka anjeun hungkul ya Allah abdi sadaya nyuhunkeun pertolongan. Nasta'in itu tina kata i'anah.
pakai wazan ista'ana ai maknahu talabul i'anah. Maknanya adalah minta pitulung. Nah, maka minta pitulung ke Allah. Ya dua kondisi ini. Isti'anah bagian tina doa bagian tina ibadah. Nah, maka disebutkan isti'anah dirinya disebutkan hak hambana sabab intina hambana apal jeung aya dina maslahat tatkala kenging pitulung di saha di Allah. Ieu teh hak hambana. Di mana nafyul haul wal quwwah, di mana dina kalimat apa nasta'in itu menyebutkan tentang penafian peniadaan haulun kekuatan, kuwah haul teh daya, kuwah kekuatan angin kasaha Allah. Maka sering disebutkan la haula wala quwwah. Maka Rasul menyebutkan jalma anu ngucapkeun la haula wala quwwata itu kanzun min kunuzil jannah. Itu pembendaharaan surga. Lamun jelema geus disebutkeun la haula wala quwwata illa billah rek kumaha deui? Moal aya istilah jelema anu hebat jeung jago. Tahku kalimat eta kaum muslimin apal menang jeung elehna kaum muslimin itu gumantung pitulung di saha di Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala nyebutkeun wa yauma hunain id a'jabatkum kasratukum. Sok sengetan tatkala perang Hunain. Di mana kaum muslimin lagi der dina hatena. Ieu para sahabat aya ngageser hatena komo urang tinggalikeun yaumul. Tatkala para sahabat bersandar kana jumlah geus malah anu ngelehkeun ke kaum muslimin teh rek perang teh naon sababna musuhna leuwih saeutik. Tingali tatkala menyandarkan kesalian ti Allah bubar kabeh. Sampai Abu Bakar, Umar itu menyeru tentang apa? Aina sahibu Badrin? Mana sahibu Badar? Maka berkumpul barulah menyusun kekuatan kembali. Mereka yang kembali kepada Allah Jalla wa'ala, maka pada perang Hunain Allah berikan kemenangan. Nah, iya kana butuh wa iya kana nasta'in minta pitulung. Malah ya jalan hebat. Tanpa pertolongan di sana Allah. Jadi malah istilah kumaha supaya orang teu ujub, supaya orang teu sombong jeung sajabana, itu balik. Itu seperti itu. Panjang caritana berkaitan dengan masalah iya kana butuh iya kana stain sampai Imam Ibnu Qayyim itu menulis risalah tentang manazil iya kana butuh iya kana stain. 2 jilid kanau berkaitan dengan prak-prak ibadah sifat zahir atau batin menjelaskan semuanya. Nah, panjang itu mah kudu dibahas. Ayat kalimat terakhir anu disisipkeun ku saha ke Imam Ibnu Katsir. Jadi catatan penting. Utama mana antara hamba jeung rasul? Utama mana menjadi seorang hamba atau menjadi seorang rasul? Maka kita menyebutkan rasul lebih utama. Tapi ada seorang apa? Yang dia itu punya apa penafsiran yang lain bahwa ubudiyah itu lebih utama daripada risalah. Ubudiyah itu. Disebutkan Imam Ibnu Katsir seperti itu. Ubudiyah itu lebih utama daripada risalah. Tapi disebutkan fahadal balak, maka ini kalimatnya salah. Alasannya kenapa mereka menyebutkan seperti itu? Sabab ari ubudiyah mah ti hamba ka Allah, ari risalah mah ti saha? Ti Allah ka hamba. Seperti itu. Maka di situ adalah tidak menjelaskan tentang hal tersebut. Pertanyaan terakhir. Sebagian orang berbicara, lamun jalma ibadah
tuluy menginginkan surga Allah. Menginginkan surga Allah. Sieun asup kana neraka Allah. Eta tandana can ibadah ka Allah. Maka Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala menyebutkan ya dengan kalimatnya mereka beralasan seperti kieu. Lamun dina salat urang nyebutkeun usolli lillah. Saya teh salat teh ka saha? Ka Allah unggul. Karena Allah unggul. Sholli lillah. Berarti apa? Teu butuh pahala, teu butuh surga. Teu butuh salamat dina neraka. Sehingga nyebutkeun ah bae di neraka kalau saya mah ibadah lillah. Benar apa salah? Lamun kita berpikiran tentang memahami kalimat itu dengan perasaan dan akal, benar nanya, naon agama apa? Ubudiyah ke Allah langsung seperti itu. Itu butuh surga, itu butuh neraka. Maka lamun orang berpendapat seperti itu, tong diberi dahar, terus dina salat. Ya, tong diberi dahar. Masuk tong diberi dahar. Lebih mulia mana? Surga jeung dahareun. Leuwih mulia mana surga jeung dahareun anu aya di alam dunya? Terus makanya mereka meninggalkan harta makan pun mereka tinggalkan. Pakaian dan seterusnya. Seperti itu. Makanya orang yang berpendapat seperti ini biasanya geus teu peduli ka mun boga pamajikan geus teu peduli ka pamajikan, boga anak teu peduli ka anak. Pakaian, peduli seperti itu. Kenapa? Lillah. Ka Allah unggul. Kumaha kalimatna? Qala ya. Wa qad radda dzalika alaihim akharu. Sebagian ulama menolak, membantah hal tersebut. Waqul kalimatnya disebutkan qaulul ibadah lillahi azza wa jal la yunafi ayyatluba ma'aha thawaban wa la yadfa'u adaban. Ibadah lillah itu tidak menafikan meminta pahala kepada Allah dan menolak apa? Azab. Ya. Sebagaimana kalimat ini diungkapkan oleh Imam Ibnul Arabi, Imam Ibnu Al-Arabi. Bukan Ibnu Arabi tapi Ibnu Al-Arabi. Ibnul Arabi. Qala amma inni la uhsinu dandanataka wa la dandanata Mu'adz innama as'alullaha al-jannah wa a'udzu bihi minan nar. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam haulaha nudanti. Disebutkan di mana apa? Anak pon kami itu henteu sahade dandanahna Mu'adz. Tapi hanya saja kami memohon kepada Allah dan surga dan berlindung dari neraka. Nah, dina kondisi permohonan kepada Allah tentang surga dan neraka, disitulah keadaan kita. Sabab nu disebut ikhlas lillah teh urang menta pahala ka saha? Ka Allah unggul. Nu disebut ikhlas teh ngumpulkeun tilu hal. Hiji, pendorong amal teh karena Allah unggul. Anu kadua nu disebut ikhlas teh tatkala urang ibadah bener-bener ngarasakeun diri ka saha? Ka Allah unggul. Anu katilu nu disebut ikhlas teh minta pahala ka saha? Ka Allah. Mata lamun neangan pahala kasalian ti Allah teh disebut riya atawa sum'ah. Hayang kapuji. Karosnya. Jadi moal aya istilah nyebutkeun ahwios abi mah di neraka ge asal Allah ridho. Emang malaikat zabaniah. Pan ente malaikat ente mah ima dua pilih rek jin atawa manusia. Atas. Jadi teu aya kalimat seperti itu. Makanya teu aya Nabi sallallahu alaihi wasallam lamun mah
eta kalimat bener, niscaya Rasul jeung para sahabatnya lebih dahulu mengatakan hal tersebut. Wahai barudak, teu kudu neangan surga, jeung teu kudu neangan neraka. Keun we kumaha Allah ridhona. Meureun kitu kalimat. Tapi Rasul nyebutkan kumaha? A'udzu billah, ta'awwadzu minal nar, ta'awwadzu min adabil qabri. Nyalindung anjeun tina neraka, jeung nyalindung anjeun tina adab kubur. Allahumma inni a'udzubika min adabi jahannam wa min adabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masihi dajjal. Terus doa itu jangan. Terus disebutkan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Terus eta doa jangan. Berarti orang pamenta ka saha? Ka Allah. Naon dipenta? Sama naon dipenta? Itu butuh sombong amat. Karena maka kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in termasuk orang minta pitulung supaya orang bisa ngamalkeun amalan penghuni surga sampai Allah masukkeun urang ka samana? Ka surga Allah Subhanahu. Eta mah lain perkara akal-akalan jeung perasaan urang. Sehingga dina kahirupan ge ulah salah nyebutkeun, wah abi mah rela ikhlas lah teu digaji oge. Karena antara dunia jeung dunia. Kan kadang-kadang digawe, sok digawe. Gawe biasa seperti itu. Rek dibere upah, geus abi mana kita digawe ikhlas. Maksud ikhlas ini teh lain ikhlas karena Allah, tapi naon? Eta mah atas kerelaan we teu kudu diupahan gitu. Teu kudu dibere, teu kudu dibere. Eta maksudnya. Coba sebenarnya eta mah makhluk jeung makhluk teh naon sebenarnya. Kadang-kadang orang ngalakukeun sesuatu teh sebagai bentuk promo supaya nu lain tertarik gitu. Aya tujuan lain. Contoh pemana ada lamun dina atlet olahraga mah, nah aya disebut pertandingan amal digaji teu. Henteu, justru semua biaya nanti aya pertandingan eta teh yang lain justru. Ada saya teh memang teu butuh didinya. Da geus digaji kudu lain. Itu urusan di makhluk tidak naon. Tapi lamun aya ka Allah disebutkan gitu, berarti suudzon ka saha? Allah Subhanahu wa taala. Padahal jalma anu maut dalam keadaan suudzon kepada Allah tidak ada tempat kembali kecuali neraka. Maka jalma anu bisa asup surga teh jalma nu kumaha? Man mata wa huwa yuhsinu dzan billah illa dakhala jannah. Jalma anu maut dina kondisi husnudzon, alus sangkana ka Allah, pasti jaminanana surga. Cik lamun urang bisa husnudzon jeung suudzon ka Allah, naon sababna? Sabab urang kadang-kadang teu apal tentang Allah, naon anu jadi hakna jeung naon anu jadi padangan Allah Subhanahu wa taala, termasuk berkaitan di urusan takdir. Nah, itu termasuk pamberah tatkala ayeuna di musim pandemi corona. Nah, kudu ingat kumaha husnudzon ka Allah. Wallahu taala alam. Eta sedikit tentang penafsiran iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Meh ada gancang. Allah. Pak tarosan, Pak. Saya alhamdulillah. Nanti langsung ke pahamnya. Jadi manusia teh dina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in teh kabagi opat kelompok. Aya nu ibadah tapi teu menta pitulung, cilaka. Aya anu menta pitulung tapi mu ibadah, menta pitulung nama ka Allah tapi urusan ibadah. Ini seperti kondisi orang musyrik. Ya. Aya anu teu ibadah, kok minta tolong orang ateis atau jalma-jalma nu sombong. Tah anu jalma ahli tauhid teh anu ngumpulkeun dua ieu. Iyyaka na'budu sakitu tausiah anu tiasa didugikeun. Mudah-mudahan janten
wasilah urang teh taufik dari Allah Subhanahu wa taala sarta urang kalebet jalmi-jalmi anu tiasa ngarealisasikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sakumaha tujuan urang diciptakan. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.